bari ngalakukeun gerakan di tempat benyarita. Aula bakang ilim maka ngimbangan kekuatan ilmu andika hambalaga. Ia kekuatan ilmu kaula giri jalani. Dua getaran kekuatan antara kekuatan ilmu segera embal jeung kekuatan ilmu giri jaladri. Harita pada mibana kekuatan anu beda. Kekuatan ilmu segera melemah ngandung kekuatan daya pangpedol narik karena tangtungan badan lawan. Sedengkeun ilmu giri jaladri kayaan tangtungan badan sidewanista jadi terbeda ti gunung. Sapasang suku sidewanista lir upama anu ngahiji ejeng taneuh. Getaran kekuatan ilmu sagara mal tambah kuat daya pangbedona narik tangtungan badana sidewanista. Tapi kayaan sidewanista masih tetap mancuh dina tangtungan anak mampu ngimbangan kekuatan daya pangbedona kekuatan ilmu sagara mal. Ki Hambaraka jadi penasaran harita leuwih ngaronjatkeun kekuatan daya pangbedona. Hebat oge maneh dewanisa euy. Masih bisa nahan. Masih mancul datang tunggal euy. Can bisa kabedol ku kekuatan ilmu segera mah. Tapi maneh kudu nyaho dewanisa. Kekuatan jeung kahebatan ilmu segera mah kalah kumaha oge maneh kudu datang nyamperkeun ka bedol. Nyamperkeun ka hareupeun aing dewanisa euy. Di bedol ditarik deui ku aing. Segera mah. Kekuatan ilmu segera melharita leuwih dironjatkeun ku Ki Hambaraka. Ngajadikeun kekuatan daya pangpedolna jadi leuwih kuat. Sedengkeun sidewanista harita sarua deui ngaronjatkeun kekuatan daya tahan ilmu giri jaladri. Kekuatan daya pangpedol datang dengan pedol karena tangtungan badana sidewanista. Tapi sapasang suku sidewanista pageuh nakeran lieur ngahiji ejeng taneuh. Kaayaan anu lumangsung mun digambarkeun mah lieur upama kekuatan angin topan anu rek karugrugeun gunung. Tapi sanajan angin topan beuki tarik, tapi gunung tetap nagen teu obah di tempatna. Ningalikan lumangsungna eta kajadian, harita Guntara jeung Kandaru pada merhatikeun dibarengan ku hate anu kaketegan oge. Kituna teh sabab maranehna geus pada ngarti boh ilmu sagera mel kitu deui ilmu giri jaladri. Mangrupa dua ilmu anu tapi kana tataran ilmu pinunjul. Guntara ngarareta Kandaru bari tos nyarita. Waduh. Ya Allah Kang mah. Terus senang jadi kaketegan hati oge ieu. Abandungan nuker ijin jajal ten seperti gitu mah. Walah, kekuatan daya pangpedol ilmu sagera mah. Tetela tatal mampu ngapedol tangtungan badana sidewanista. Anu masih penasaran keur Akang mah mun sidewanista bisa nahan kekuatan daya pangpedol ilmu sagera mah, geus pasti si Ki Hambaraka bakal mampu atawa bakal tambah penasaran. Tangtuna oge bakal terus karonjatkeun kekuatan daya pangpedolna. Bener Kang Guntara, bener. Anu jadi guru tepikeun ka ieu mah masih tacan
lagi seret di tempat tangtung nak kang. Nandangan daya tahan kekuatan diri jaladri kacang bisa ditembus ku kekuatan daya pangbedolna ilmu sagara mah. Aduh daruge sarua jadi tegang oge ya ngabandungan tarung tingkat tinggi seperti kieu mah kang. Walah tegang tapi panasaran nyaksian kalau ke ijen jajatnya seperti kieu mah ya daru. Ngan sakumaha anu diharapkeun ku akang tadi urang kudu ngingetkeun atau ngingetan mun ningali galagat kayaan guru urang geus kapangaruhan ku panasna hate mangrupa nafsu pikeun ngalakukeun tarung anu sabenerna. Jadi engke teh daru kudu ngingetan anu jadi guru nyeta si Dewa Lista. Akang oge bakal ngingetan Ki Hambaraka sangkan tina uji pangarti teh ulah tepikeun ka jadi tarung anu sabenerna. Kitu tah daru. Beres kang, beres kang bun. Memang sakuluna urang ngelakukan tindakan dina harti ngingetan ka guru urang masing-masing kang. Sabab menepikan ka tarung anu sanyana kang, nu disalempangkeun ku daruma dua kekuatan ilmu teh jadi saimbang kang. Kangaranan tarung tingkat tinggi anu seperti kieu, komo menepikan ka naon teh kang ngagunakeun kekuatan pamungkasna masing-masing ya kang. Anu tetelah kekuatan teh saimbang. Ah. Bisa ya dua nana cek daru mah Kang Gun. Bener kitu daru. Tuh perhatikeun Ki Hambaraka sigana mah. Tambah panasaran anu matak bakal ngagunakeun deui kekuatan ilmu sagera mah leuwih dilonjakeun. Tuh tinggalikeun tuh. Tuh dilonjakeun kekuatan dia pangbedol tuh tinggalikeun. Guntara jeung Kang Daru pada musirkeun di perhatianana. Kanu keur silih uji pangarti. Ki Hambaraka beki tambah panasaran. Sabab kekuatan ilmu sagara emal nu digunakeunana masih tacan bisa ngabedol tangtungan badana si Dewa Nista. Bari musirkeun paneuteupna ka si Dewa Nista harita Ki Hambaraka ngakeun ngomong sorangan. Kawilang hebat oge kekuatan ilmu naon geuni jaladri anu digunakeun ku si Dewa Nista. Aing masih kene tacan bisa narik ngabedol tangtungan badana. Aing jadi beki tambah panasaran ye. Aing kudu ngagunakeun kekuatan anu sapinuhna mun kae kieu mah ye. Hayangnya masa ku aing bakal dicoba ngagunakeun kekuatan ilmu sagara mah. Dina kekuatan anu sapinuhna ku aing mah ye. Naha mampu si Dewa Nista tetep tagen di tempatna. Ki Hambaraka sayaga diri pikeun ngagunakeun kekuatan ilmu sagara mah anu sapinuhna. Sedangkeun si Dewa Nista bangun anu geus nyaho. Ki Hambaraka bakal ngagunakeun kekuatan ilmu sagara emal sapinuhna. Harita si Dewa Nista musirkeun paneuteupna ka Ki Hambaraka bae tos nyarita. Maneh bakal ngagunakeun kekuatan sapinuhna. Hadina ngakuatan anu sapinuhna. Kaula bakal ngimangan kala eta ngakuatan Hambaraka. Tok, kaula nyawareh. Naon teh dilakuan kumaha kahematan ilmu dirinya. Memang bener aing teh bakal ngagunakeun kekuatan sapinuhna. Jadi maneh bakal kaget tangtungan badan teh bakal kabedol. Bakal datang nyampeurkeun ka hareupeun dewek. Kalah kumaha oge maneh moal mampu ngimangan kekuatan sapinuhna ilmu sagara mah mah. Saya ga diri mana Dewa Nista. Ku aing bakal dibuktikeun kehebatan kekuatan puncak ilmu sagara mah. Alah, nek ngulo loba nyalin nya amalaka. Ngaulak geus saya ga diri dina dioge. Jok enya. Mangga minyak teh. Ningali Ki Hambaraka bakal ngagunakeun kekuatan sapinuhna ilmu sagara mah. Harita Guntara ngaret ka Kang Daru bari tos carita. Waduh. Bahaya ieu mah yeuh. Nyaan bahaya ieu mah Kang Daru.
Lawan alis lampangkan ku akang, bisa wae bakal jadi kenyataan. Waduh, kalaranan kiambara ke bakal ngagunakan kekuatan anu sabinuhna. Nyatana ilmu sagan amal. Tangtu guruna daruge si Dewanis tak bakal ngimbangan ku kekuatan ilmu geni jaladi anu sabinuhna. Bahaya namun dua kekuatan ilmu teh saimbang. Walah. Eta anu bakal ngabayakeun mah. Caritaan Kang Gun teh salah Kang. Tapi mun ayeuna urang langsung ngageuy ngabejaan kanu keur silih uji pangarti Kang. Jelas mau narima Kang. Sabab masing-masing keur pada-pada meniti panas Kang. Tuh tinggalikeun. Jadi cek daruma urang paduan heula we Kang. Kumaha ari daru? Lain urang Bandungan tapi urang kudu bisa ngahalangan kalabantrokan kakuatan lu bakal ngabayakeun ka dina Kimbaraka jeung Sri Wanista daru. Jadi maksud akang mah urang langsung ayeuna we ngabejaan. Ngageuing anu keur seuneu uji pangarti. Akang rek ngelingan Kimbaraka sedengkeun daru ngelingan Sri Wanista. Tapi mun ayeuna urang ngalakukeun eta tindakan Kang, cek daru mah guru urang bisa wae. Eta maksud urang anu hade teh salah tarima Kang. Kiambaraka kitu deui si Dewanista guruna daru. Mun nepikeun ka salah tarima malah narik amak Kang. Ngalik amak kumaha oge. Tangtu bakal leuwih barabe. Tematak lanteh tematak ayeuna mah ya leuwih hade urang baduan heula wae Kang. Kumaha kajadian anu bakal lumangsung? Urang teh kudu tetep tenang we Kang Gun. Guntara geus henteu nyarita deui. Harita Guntara jeung Kandaru musyrikeun deui perhatianna ka tempat lumangsungna kajadian. Ki Hambaraka anu geus sayaga diri pikeun ngagunakeun kakuatan sapinuhna ilmu sagara emel, harita bari musyrikeun panetepna ka si Dewanista terus nyarita. Orang buktikeun si Dewanista euy. Kakuatan ilmu saha anu leuwih hebat deuleuh euy. Naha ilmu sagara mah atawa ilmu geuli jaladi anu leuwih hebat? Aing boga kayakinan ilmu sagara mah anu leuwih hebat euy. Mun lemah nyani da amarangga. Hayang mimit nya nya. Tong loba omong. Ngelawannya etnya. Orang mimitian sia. Tadah ye. Sagara mah. Kihambaraka harita ngalakukeun digerakan di tempat. Ngagunakeun kakuatan ilmu sagara emel anu sapinuhna. Bisa karasa harita geteran kakuatan daya pangbedol anu leuwih rosa datang ngabedol kana tangtungan badana si Dewanista. Tapi si Dewanista ge harita ge sayaga diri pikeun ngimbangan eta kakuatan. Harita si Dewanista ngagunakeun kakuatan sapinuhna ilmu diri jaladri. Wush. Geteran kakuatan anu ngandung daya pangbedol harita datang narikana tangtungan badana si Dewanista. Tapi kayan si Dewanista masih kene tetap tagen ngimbangan kakuatan daya pangbedol ilmu sagara emel dina kakuatan anu sapinuhna. Sakujur badan si Dewanista harita ngagaleter. Kajadian seterusnya harita si Dewanista sapasang sukuna saeutik-saeutik ngageser maju ka hareup.
Eta kayaan bisa katingali kuki hambaraka. Asok sia datang ka dieu nyampeulkeun ka dieu. Datang. Maneh datang ka hareupeun aing Sadewa Lisa. Sagara mah. Hambaraka dina narik sapasang leungeuna ka tukang ka hareupeun dadana katingali nepikeun ka ngagerter nanakeun bener-bener ngagunakeun kekuatan ilmu sagara emal anu sapinuhna. Si Dewa Nista harita sapasang sukuna beuki tambah maju ka hareup. Kajadian saterusna harita nangtukeun sikap pernah nuturkeun kana kekuatan daya pangbedol anu narik kana tangtungan badana. Ngajadikeun si Dewa Nista harita nolonyong nyolontod maju nyamperkeun ka hareupeun Ki Hambaraka. Wush, nolonyong nyolontod. Waktu si Dewa Nista nyolontod datang nyamperkeun ka hareupeunana, harita Ki Hambaraka dipankeun kakuatan panarajang, sapasang leungeun Ki Hambaraka reka gempur kana dadana si Dewa Nista. Orang kaya si Dewa Nista ge henteu kapalingan gerak. Harita ngabendung daya panarajang na Ki Hambaraka. Bantrokan kakuatan tanaga lapisan ngaliwatan dengan masing-masing harita lumangsung. Sabuk hiu. Wush, kiduk jelas. Bangkil. Daligeg. Daligeg. Ki Hambaraka jeung si Dewa Nista harita duanana pada ngabangkieung malulur ka tukang. Terus pating daligdeug pada malulur ka tukang opat lengkah. Saterusna meh dina waktu anu bareng harita duanana pada marancukeun ditangtungana masing-masing. Duanana pada ngaturing hapa napasna. Ki Hambaraka anu leuwih ti heula nyarita ditujukeun ka si Dewa Nista. Hebat maneh Dewa Nista euy. Teteh maneh masih keneh mampu ngabendung daya panarajang aing euy. Mun panarajang aing teu dibendung, dada maneh tangtu bakal remuk ancur Dewa Nista. Tapi aing masih kene panasaran dulu euy. Kudu dipastikeun kekuatan ilmu saha anu leuwih unggul. Nyok mulu loba ngomong aduh Hambaraka. Dar we hantem we dibulak balik ngomong teh. Kaula masih kene canggup terus nyanyi-nyanyian. Sok ngeunukeun jeung kula ge sagameh kamampuan teh. Lan ieu mah dipantol tapi geulik teu kabetol. Geuk. Kaula mah mal munul Ki Hambaraka mal munul nyahingu ngenya satung yang beas. Geuk. Tek nyebedeung kumaha? Geuk. Nyebedeung kulanan bujal dosa. Dina naon sok? Maneh memang moal munur Dewa Nista. Tapi geus bisa dipastikeun euy, maneh teh bakal rubuh sarta ngaku karena kehebatan ilmu sagara mal anu digunakeun ku aing. Urang teruskeun Dewa Nista. Hijin jajat teh ngagunakeun calon sejen sia. Ki Hambaraka anu bagi tambah panasaran. Harita sarga didiri pikeun neruskeun ijin jajat tehna. Guntara ngareretakan daru baitus nyarita. Ya cek akangi kumaha daru. Ningali kana kaya nukir lumangsung. Ki Hambaraka jeung si Dewa Nista geus pada-pada palas ieu bae. Waduh, padahal diperhatikeun ku urang geus jelas kabandungan. Kakuatan tanaga lapisanana duanana meh saimang. Sedangkan Ki Hambaraka bakal ngarobah cartaruna. Jadi ulang pilaku rek terus cicing wae teh. Teu ngalakukeun tindakan lawan-lawan.
Can Daru ngahuleng sakedeng si Ganu keur mikir. Delila terus nyarita. Kiewe kanggon lah. Orang Bandungan ngagunakeun cara tarung anu sejen. Kumaha maksud Ki Hambarakate? Sarta naon bakal dilakukeun ku si Dewanista dina ngayonan Ki Hambaraka? Engke mun geus jelas-jelas akibatna bakal ngahabayakeun pikeun maranehna duaan. Sakumaha babadamian urang tadi? Kanggun elingan geingkeun pikirna Ki Hambaraka. Tah daroge bakal ngalakukeun tindakan anu sarua anu jadi guru. Nyata ngelingan kan jadi guru. Waloh. Terus terang acan nyaho ieu teh. Cara tarung kumaha anu bakal dilakukeun ku Ki Hambaraka dina waktu ayeuna? Anu jelas kasalampangan akang beki tambah kuat ieu. Kasalampangan Inggris anu keur silih uji pangarti teu ngajadikeun akibat anu kurang hade pikeun kasalametan dina masing-masing. Eta dipikirkeun ku akang mah daru. Memang bener eta pamikiran teh. Tapi tetep mun dilakukeun ayeuna mah keur meujihna pada-pada panas, Kang. Maranehna duaan bakal salah tarima, Kang. Anu matak ya urang Bandungan heula we ayeuna mah. Kumaha kajadian anu saterusna? Guntara geus teu nyarita deui. Harita jeung Can Daru musilkeun diperhatianana ka tempat lumangsungna kajadian. Katinggali harita Ki Hambaraka ngawangun pasangan. Musilkeun paneuteupna ka si Dewanista beutus nyarita. Ijin jajaten urang pada ngagunakeun jurus ampuh masing-masing. Ngagunakeun kahebatan ilmu silat maneh Dewanista. Aing boga kayakinan jurus-jurus ilmu silat nu digunakeun ku aing anu leuwih punyul euy. Anu mata geura saga di deuri maneh euy Dewanista. Gerakan tanda euy. Pikeun narima gempuran ti dewek euy. Aing demi imah duh. Ngahemat dan ilmu nyindah nyok anu unyakun kaulah ngesayangat diri je karam ngahayang maneh bakal nyumpolan hop nyok dinia onge naik naon anu nitilam bah ulininya yuk kong amalaka ulah ngomong wak betol betol mukjikun mukjikun ngahemat dan ilmu nyat maneh deh. Ku aing bakal dibuktikeun. Bakal dibuktikeun ya. Tanasiahia. Jelema cilung. Harita Ki Hambaraka miheulaan majuna raja ngagunakeun jurus anu ampuh. Sok sanajan lemor tanpa pakarang tapi daya panarajang anu dilakukeun ku Hambaraka cangtue teu bisa dianggap enteng. Angin samaran panarajang Ki Hambaraka harita nebak kuat kana badan lawan. Sedengkeun si Dewanista masih tetep mancuh dina tangtuanana. Waktu panarajang Ki Hambaraka datang harita ngasok repat si Dewanista jirimna geus pindah aya digigireun badan lawan. Anu saterusna dina gerakan anu di luar dugaan. Harita leungeun katuh si Dewanista ngahantem ka lebah tareham peulah katuh Ki Hambaraka samuk hiuk jebrot Ki Hambaraka ngageronahan kan jadi bari terus ngadarik deg menu ka tukang tapi gancang harita Ki Hambaraka mancuhkeun di tangtunganana kajadian seterusna harita si Dewanista anu malas narajang jirimna ngacoewat kan sakolepat harita geus aya di tukangan badana lawan. Kajadian saterusna harita si Dewanista ngalakukeun panarajang leungeun katuhuna rek ngahantem kana tonggongna Ki Hambaraka. Orokaya Ki Hambaraka harita henteu kapalingan gerak kacoelat nyingkahan panarajang lawan. Sabuk hiu jelak plos. Ki Hambaraka teu pindah tempat. Saterusna harita Ki Hambaraka ngagentak kacoelat luncat nyusul tepus ku panarajang susulan.
celera cilung sawu kiu rus. Si Dewa Nista harita rikat ngabendung panarajang lawan geduk deus. Gerakan panarajang si Dewa Nista tetela lebih cepet sabab harita ki hambaraka jadi kapalingan gerak. Ternyangkaan mun si Dewa Nista ngan saukur geseh waktu sababa detik tisang geus tengah bendung panarajang lawan haita bisa ngasukeun panarajang na kana lebah dadana ki hambaraka sauk yuk jeblok deus. Ki hambaraka harita ngagronahan kanyeri bari ngadalik deug menur ka tukang. Tapi kanyeri nu karasa ku Ki hambaraka ngan sakedeung. Sabab harita Ki hambaraka geus kacoret maju narajang deui. Cerat cilung. Daya panarajang Ki hambaraka leuwih cepet batan tadi. Tapi gerakan si Dewa Nista ge leuwih cepet. Ngan sakorepat geus pindah tempat aya digigireun badan lawan. Kajadian saterusna sapasang leungeun si Dewa Nista harita ngahantem kana lebah iga tak tak jeung iga buruna Ki hambaraka. Sabuk hiup cerat cet cet. Ki hambaraka ngakeronahan kanyeri bari ngadalik deug mundur ka tukang. Tapi gancang harita mancukeun di tangtunganana. Rasa kanyeri Ki hambaraka ngasaukur sakeudeung. Anu sok padahal mun sejago biasa mah pilaku henteu remuk tulang tak tak jeung iga burungna anu jadi lawan mangsa kabeunangan kudaya panarajangna si Dewa Nista. Tapi Ki hambaraka boga tuah kasakten mustika rante begu di tisang ratu begu alas roban. Dalah mun lain panarajang si Dewa Nista mah bisa dipastikeun moal karasa naon-naon ku Ki hambaraka. Dua jirim harita pada marancuh di dina tangtungana masing-masing. Ki hambaraka kudu ngaku dina jero hatena ilmu silat giri jaladri nu digunakeun ku si Dewa Nista memang leuwih punjul. Sabab geus dua kali manehna kabeunangan ku panalajangna si Dewa Nista. Malah dina kasempatan gerak kawilang beda salapis ipis jeung Ki hambaraka. Hartina kacepetan gerak si Dewa Nista anu leuwih cepet. Bari musirkeun panetepna ka si Dewa Nista harita Ki hambaraka ngagereundeung ngomong sorangan. Si Dewa Nista ilmu silatna memang leuwih hebat. Kacepetan gerakna leuwih unggul. Tapi sok sanajan aing dua kali kabeunangan panarajangna, tapi ngan saukur nyeri sakeudeung. Tapi aing masih penasaran. Giliran aing anu kudu bisa maras narajang. Harita Ki hambaraka masih kene penasaran siga nama. Sabab Ki hambaraka ngawangun di pasangan bari nyarita ka si Dewa Nista. Ilmu silat maneh cukup hebat Dewa Nista euy. Aing geus dua kali kabeunangan ku sapas ku panarajang maneh euy. Tapi panarajang maneh anu tumiba ka aing ngan saukur ngadatangkeun ka nyeri sakeudeung euy ka ditulah sa deusapan. Kabuktian aing acan bisa naon teh? Acan bisa dirubuhkeun ku maneh Dewa Nista. Tapi sakeudeung di panarajang aing anu bakal tumiba anu saterusna bakal mampu ngarubuhkeun maneh sia Dewa Nista. Hayo mungkin elak nyalintaan maneh neh hamalanga. Ngaula makna ku kaula makna nikah dah. Mana lajak maneh neh hamalanga. Mungkin amat panjang mungkin dengan nyak ngukul tambah ngunggul.
Betul, mana ini betul nih. Pesau gue bisa lolol. Curewat, curung. Ki Hambara kagis milhan di majuna raja ngagunakeun jurus anu luwih hebat. Angin samberan panarajang jadi tambah kuat nebak kana padan nu jadi lawan, tapi dadak sakira haytakeun sakirap waktu sunah seueur.